Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqa awliya'ahu litarbiyati 'ibadihi wa kashafa lahum 'iyadha jamali wa zakahum wa falaqa subha anwari wa atla'a 'alaihim shamsa asrari وَمَنَّ عَلَيْهِمْ بِإِسْبَاغِ نِعَمَائِهِ وَأَجْلَسَهُمْ عَلَى كُرْسِ التَّوْحِيدِ وَقَدَّسَ أَرْوَاحَهُمْ وَأَعْطَاهُمْ أُنْسَ عَزَائِمِ وَفَتَحَ عَلَيْهِمْ بَابَ ذِكْرِ وَأَفْنَاهُمْ ثُمَّ أَبْقَاهُمْ لِمَصْلَحَةِ عِبَادِهِ Wassalatu wassalamu ala khairi khulqi wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. Amma ba'du ayyuhal hadiruna rahimakumullah. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد الله بعبد خيرا فقهه في الدين وجهده في الدنيا وبشره عيوبه. Pengatur waktos anu kupribados dipihormat. Keluarga besar Bapak Haji Amu miwah rekan-rekana anu kupribados dipihormat. Para staf CJM karyawan CJM karyawati anu kupribados dipihormat. Mudah-mudahan kungalangkungan ieu pangaosan karena dibarokakeun ku Allah perusahaan Pak Haji maju terus, dibangkitkan terus ku Allah ageung untungna bari agung barokah. Disarengan ku kasolehan para keluarga nasadeh, keluarga Pak Haji Bu Haji, sami-sami muga dilancarkan urusan dunia sareng urusan kasabna. Tekakantun urang sadaya anu hadir khususna para karyawan CJM, muga-muga ku Allah dipaparin kauntungan dunia akhirat. Tercatat di hadrat Allah keberkah ieu pangaosan urang sadayana dicatat tiregrengan anu diuntungkeun ku Allah dunia akhirat. Sabab ari jalmi nu hirup di dunia teh kabagi tilu. Hiji jalmi anu rusak, kadua jalmi anu rugi, katilu jalmi anu untung. Jalmi nu rusak, nu poe ayeuna leuwih goreng daripada poe kamari, eta jalmi anu rusak. Ngajahit di Pak Haji sanes beuki sae, beuki kusut kae. Padahal dinten kamari teh sarada beres, upayanto diluruskeun. Naha datang ayeuna beuki kusut, eta rusak jalmi. Insya Allah ngaruksak perusahaan Pak Haji. Kadua jalmi anu rugi. Nu rugi mah anu kamari akur jeung ayeuna. Kamari kitu, ayeuna kitu. Umur tamah tapi kabisa teu namahan. Eta rugi gitu, Pak. Insya Allah mun karyawan karitu Pak Haji jadi jalmi rugi. Na'udzubillahi min sing beuki pinter karyawan CJM sadayana. Beuki
tambah yuswa, beki tambah pinterna, beki tambah solehna, beki tambah deket ke Allah, beki jauh tina dosa, beki deket ke naridu Allah. Amin. Eta jaminu untung. Anu katilu, anu untung. Nu untung mah hari ini lebih baik daripada hari kemarin. Itu jamin untung. Nu mawi ibu, hirup mah nu penting tambah yuswa, tambah sae. Tau sakitu mah. Pada melan urang beki sae, yuswa tambah, manah beki sae. Di mana hari ini lebih baik daripada hari kemarin, itu orang yang untung. Kalau karyawan CJM begitu, insya Allah Fahdi jadi orang untung di sini. Amin, Pak. Numawi panggilan abdi ngadu'ah teh tadi nu penting diuntungkeun ku Allah. Ulah tibalik ari nu rugi nu mana? Yuswa beki seep, dosa beki tambah. Kakubur beki caket, laku beki goblok. Eta mah rugi begitu. Mulai yang untung nah, leres. Na'udzubillahi min kuberkahna ieu pangaosan. Sakalde moga-moga perusahaan Pak Ji dijaga di jaringku Allah, selalu lancar, dipaparin untung nu barokah, sehingga kulawargina diserengan kusaroleh. Sabab nu beunghar teh aya tilu. Aya nu dibeungharkeun dipake bekal ibadah, eta jalmi nu Allah maparin beunghar jeung maparin iman. Tapi lamun Allah masihan beunghar hungkul, iman teu dipasihkeun, kabagi dua. Kahiji munafikin, kadua kafirin. Harta dibikin ka anu munafik dipake perhiasan, dipake ngalaga di hareupeun babaturan. Meuli mobil anyar ngalaksonan ka babaturan dageur leumpang, tapi teu ngajakan. Lompong anu penting aing nyahuan boga mobil anyar, ngalaga hareupeun babaturan. Mah eta dipake perhiasan. Artos di sakuan syukur mere batur tara sorangan gerek meuli sirop teh sanggup. Kunaon lebar bisi papisah jeung duit nu aya, eta dipake perhiasan teu dimanfaatkeun, itu jalma munafik. Jalma kafir dipasian harta ku Allah dipake curang-curang, dipake ngalajur nafsu umar amarah, teu digunakeun dina nu manfaat, itu jalma kafir. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, sahabat paling hebat di Rasulullah, sasauran dunia dibagi tilu. Dibikin kanu iman, dipake bekal ibadah. Dibikin kanu munafik, dipake perhiasan. Dibikin kakafirin, dipake senang-senang. Moga-moga Allah maparin bengar kapa haji, sareng rusdu taufik, sareng hidayahna. Amin. Beki bengar, beki saroleh, ulawar kapa haji. Para karyawan CJM, beki berkah, beki untung. Surpa yanto tadi umur beki tambah, pendapatan beki leutik. Eta teh rusak jalmin kita teh. Aduh tadi kudu beki tambah. Wah di era globalisasi mah pan persaingan beki ketat, bisa jadi beki umur tambah, pendapatan beki leutik. Keur jalma anu jadi ahli Allah mah teu susah mikir. Moga-moga leutik nominalna agung barokahna. Amin. Kamari menang 2 juta, ayeuna menang 1 juta, ngan kamanfaatan 1 juta ku Allah didamal leuwih hebat 3 jutaan duit anu aya. Alhamdulillah. Boga duit 1 juta ngan barokahna 3 juta. Daripada boga 3 juta barokahna 1 juta. Bener. Sebab ari artos teh sabenerna nu penting manaonana? Manfaatna. Kualitasna, nilaina anu artos maneres mah. Saleh paya meledung saku. Artos na seribuan meledung saku. Mau bisa beli motor. Tapi ya mah tipis naon ATM 2 miliar eusina. Bisa beli mobil Mercy. Tuh, eta berkahna penting mah. Moga-moga Pak Haji mah ieu hartana beki seueur, berkahna beki tambah. Amin. Karyawan CJM sami gitu beki sepuh beki barokah. Beki sepuh beki datang rezeki nu barokah. Eta nu untung mah, Pak. Cabios nilai mah bisa kurang tapi berkahna ditambahan ku Allah. Sagede
jublek batu kali mening sagede peureup ucing inten berlian. Bener kan? Nah, seperti berpikir positif, Pak. Bisa jadi orang di era globalisasi lantaran persaingan ketat, apalagi datang corona COVID-19, moga-moga tong aya nu 20 na. Artinya tong lanjut ke media. Para jalmi-jalmi anu berkecimpung dina ekonomi moga-moga dilancarkan deui setelah adanya COVID. Pak, sadayana wargi-wargi urang sadayana, tak itu walhasil urang didamel jalmi anu untung dunia akhirat. Aya doana, aya Pak, urang ngadua heula. Nu beunghar, nu fakir, nu bodo, nu pinter, moga-moga ku Allah urang sadayana sareng turunan urang kahanan. Oge luluhur urang kaluhur. Nu teu bisa nyebutna. Kaluhur mah teu sese nyebutna, Pak. Nini, aki, buyut, bawo, jangkawareng, rengkol galeng, kacang mawur, kain cimbur, naon deui geus teu sok. Hese pokona kaluhur. Moga-moga ku Allah dijaga tina kahinaan dunia akhirat, walhasil moga-moga dimuliakeun ku Allah dunia akhirat. Mun bodo, bodo mulia. Mana nu bodo mulia? Jalma bodo daek diajar. Aya pepatah mengatakan sebaik-baiknya orang yang bertanya, padahal orang yang bertanya belum tentu mendapat jawaban. Naroskeun. Nu saya mah nu naroskeun, nu belajar ke saya, padahal anu belajar can tentu tiasa. Kiai boga santri 1000, can pugu 1000 jadi kiai sadayana. Bener kan? Jadi 10 ge untung. Tapi nu diajar mah geus bagus, Pak. Saur Kangjeng Rasul, sajalma anu angkat ka pangaosan asal niatna ikhlas, memeh ngalengkah sampeanana dosana dihampura ku Allah Taala. Nu mawi nu keur sacalikna pangaosan asal ikhlas niatna kakasih Allah. Nah, selesai urusan. Di mana urang janten kakasih Allah, urusan selesai, Pak. Naon sababna? Saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza ahabballahu al-'abda lam yadurruhu dzanbun." Di mana-mana Allah geus mika cinta ka hiji jalmi, dosa moal jadi madarat keur manehna. Naon sababna? Ku Allah dihampura sabab Allah ngabisakeun tobat. Lamun jalmi berbuat salah tapi Allah ngabisakeun tobat, kakasih Allah. Ngan lamun berbuat dosa teu daek tobat, eta mah jalmi nu dibenduan ku Allah. Na'udzubillahi min. Selesai urusan. Atuh nu penting urang hirup jadi kakasih Allah. Rek beunghar kakasih Allah. Jadi jalma fakir, fakir tapi mulia. Rek jadi jalma anu berbuat salah ge berbuat salah anu mulia. Mana anu bisa tobat ka Allah? Saur Rasul, at-taibu minadz dzambi kaman la dzanbala. Sajalma anu berbuat dosa tapi tobat tina dosana seperti jalma anu henteu berbuat dosa. Malah Rasulullah sasauran, sajalma anu berbuat dosa tapi istighfar minta hampura ka Allah, dihampura ku Allah dosana, dianggap tidak berbuat dosa. Sanajan berbuat dosa kada bibin namli, bahasa Rasul. Kartos teh Bu. Naon hartosna Bu? Kada bibin namli sanajan berbuat dosa seperti langkah sireum, saking seringna ari langkah sireum 3 meter seberapa mili. Saking sering dosa deui, dosa deui, dosa deui. Kajen teuing dosana remen asal tobat dianggap jalma nu teu berbuat dosa. Walau kad dibin namlik sanajan seperti langkah semut, tak gitu Pak, asal urang tobat. Jalma nu berbuat dosa tobat, eta jalma nu dosa eling. Hayang jadi kekasih Allah teu kudu pinter heula ngaos, teu kudu ngadukduk heula salat nepi ka hideung tarang. Teu aya nu ngadukduk salat nepi ka hideung tarang, ria mah Pak, boro-boro ka surga kalah ka neraka. Da teu bisa ikhlas dina ibadahna. Batur mah ngadukduk salat hideung tarang diusap pidadari da sabab ikhlas ibadahna. Dicirian ieu pisalakieun kuring mun lalaki ceuk pidadari surga. Ieu mah kal ieu mah Pa hideung tarang kalentap sieun neraka eta. Sabab naon? Ibadahna teu bisa ikhlas salatna.
Naon atuh konsep ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rumus hirup di mana hayang nepi ka jadi ka kasih Allah. Dawuhanana man aktsaro dzikrullahi ahabbahu. Sajalma anu mang anu nyeurkeun eling ka Allah, Allah mika cinta. Jadi kakasih Allah mah nu mayang eling. Keur berbuat dosa eling. Nya jangan mata dosa kita eling. Teu da aya nu buat dosa eling kan. Migawe dosa lantaran gede nafsuna tiba karena dosa tapi hate ngaku salah. Ieu teh salah sabenerna ceuk Allah dipigawe ku kuring ngan teu bisa nahan ieu teh. Eta eling buat berbuat dosa. Nu mawi Allah ngabisakeun tobat. Da eling teh apa? Keur beunghar eling, keur fakir eling. Jadi aksara teh di dieu sanes nyeurkeun logatna ba maknana teh ngamayengkeun. Sajalma nu mayeng eling kakasih Allah. Cih kudu katelar alfiah heula ngajinteu kan. Henteu. Rek jadi kakasih Allah. Kudu mondok heula 10 tahun di ajengan teh. Kali belajar eling hukul, eling terus kakasih Allah. Di masjid eling, ka pasar eling, keur beunghar eling, keur fakir eling, keur salat eling, tiba kana maksiat ge eling. Pamajikan kabur eling. Ieu mah pamajikan keur di masjid eling, pas ka imam pamajikan leungit karayap neungan dukun. Meuli tali Roma jeung apel jin. Teu eling eta mah ba moal selesai urusan moal teu eling. Sabab moal ditulungan ku Allah. Allah sing emut nulungan ka abdina anu eling. Migawe dosa ge eling mah ditulungan ku Allah. Dibisakeun tobat Allah ngahampura moal jadi madarat dosa. Oh kitu ka. Asal eling keur untung eling, keur rugi eling. Jadi eling terus mah. Maknana teh mayeng eling, lain nyeurkeun. Sapeuting maca Ya Latif 17.000 Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Meunang 3 tahun. Geus 3 tahun sape mopo. Eureun 30 tahun teu eling-eling kitu. Da tadi ngalobakeun, salah ngamaanana hadisna eta mah, salah. Kurang cerdas. Nu bener mah lain kitu, mayeng eling. Eling teh nyebutan Allah, Pak. Allah, Allah, Allah keur nyupiran Allah, Allah. Salah maca. Allah mah ge. Lain gitu. Eling teh tahu diri, kan. Anjeun cager saha nu nyageurkeun. Al. Mata dikir Allah teh jawaban sakabeh pertanyaan. Anjeun sehat saha nu nyehatkeun anjeun Allah. Urang mapah sampean ngalengka. Ras inget kana sampean ieu ngalengka. Nanya Allah. Eta leumpang suku anjeun ku anjeun atawa ku kuring. Gusti nu ngagerakeun sampean abdi. Eling eta kitu, Pak. Lain aloh-alohan kan dinya. Tah ajungan abdi keur eling. Allah, Allah, Allah. Tapi pas suku leumpang aing nu bisa leumpang. Salah eling eta mah. Kade makna eling sih bener. Jadi ngamayengkeun mayang eling, Pak. Di mana-mana eling, di mana wae tempat anjeun eling. Kumaha wae situasi anjeun eling. Eta mayang eling. Ngan ari eling, tah iya ba. Ahabbahu Allah mika cinta ka abdina saukuran derajat eling. Nah, aya derajat elingna kabagi 5. Hiji ari eling teh ceuk basa santri mah zikir. Aya zikir ma'al ghaflah, aya zikir ma'al yaqdho, aya zikir ma'al hudur, aya zikir ma'al ghaibah, aya zikir ma'al musyahadah. Saukuran dikir nu eta Allah mika cinta ka urang. Lamun dikir ma'al musyahadah banget cinta Allah ka urang. Dikir ma'al hudur cinta ka urang. Ngandu ka 100% kacintaanana. Jadi tergantung derajat dikir urang dipika cinta ku Allah. Maka kita harus belajar lagi ke ulama dikir yang 5 tadi. Jangan asal zikir. Zikir ma'al goplah bagaimana? Zikir ma'al yakoh bagaimana? Matak ngawasna tong sakali. Kudu sering ngaji ka ajengan. Ngerah ayana apal ma'al hudur. Isukan apal ma'al muka sapa. Ma'al mu'ayana. Ma'al musyahadah. Jadi hebat zikirna. Kan?
Bapak bocoran ya ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang tos mayeng eling, dicarikan pamajikan eling. Mitoha teu beunang ditanya eling. Sok riweuh lieu di mana mitoha teu beunang ditanya, Ibu? Matakil aya bocoran di para ahli Allah. Anjeun bakal bagja hirup lamun teu sal mun teu kajadian salah dina lima. Partos kitu lah. Paingan kusut wae hirup buah salah di dina lima. Kahiji kusut hirup teu bagja hirup gara-gara salah milih guru. Ah, awas. Loba jalma nu hayang bener kulantaran salah milih guru jadi korban kalah kabeh. Kudu nu bener, guru teh kudu guru mursyid, guru nu bener. Nu paham perjalanan usul ka Allah, guru nu bener. Sifatna salapan. Ku abdi tos didukeun karekan Pak Haji tadi. Solihin, nasihin, arifin bisyari'ah, la salikin ditoriko, la ikin bil hakikat, kamilil akli, hasani siasati, wasi isodri, arifin bitobakutin nas. Itu sifatan guru yang benar, guru mursyid. Jadi itulah sekali yang abdi pembaginanya aku sering belajar satu persatu yang sembilan tadi. Insya Allah setelah paham kita tidak akan salah memilih guru. Sebab Allah nurunkan ilmu manfaat cuman ada di hatinya guru mursyid. Allah menurunkan ilmu manfaat ke dunia disimpan di hatinya guru mursyid. Kalau kita berguru tapi bukan mursyid, tika tidak akan dapat ilmu manfaat. Punya ilmu tapi tidak bermanfaat, pinter ngan hese bener. Leres kan? Oh, yang ngebahas sholat pinter siang mah. Rukun sholat apal, batal sholat apal, maca kitab na apal, tapi tara sholat. Ulah di guruan. Aiji pak. Dan seorang guru mursyid yang bisa ngambil ilmu manfaat dari hati saya cuman satu murid. Siapa? Murid shodik. Siapa itu murid shodik? Tanda tanjana ada 13 murid shodik. Wah panjang deui ngajina Pak Haji. Mending tulikeun heula nu itu dianyuk eta mah bulan hareup geus ditulikeun. Ulah sekali ngaosna sing sering. Ah kitu. Muka dua tong salah milih pamajikan. Wah, hirup kusut gara-gara salah milih pamajikan. Istri salah milih suami. Salah kusut hirup. Maka kudu hati-hati. Kumaha tuh cenah ajengan air ganti wae kitu. Ulah diganti. Tentu tidak ngaganti sim kuring mah. Ngan kumaha tuh ajakan ngaos ka guru mu. Insyaallah nu ngaos nu teu saleh bakal beuki saleh. Nu bodoh beki pinter, nu seuseut rezeki beki lancar, daek belajar ka guru mursyid. Sok kan? Tidak ada solusi, cuman berguru ka guru mursyid. Cek Abi Thalib Al-Maki, guru Imam Ghazali nu banget pinter. Imam Ghazali umur 98 tak umur 39 tahun mulai naklib kitab Ihya. Urang mah 38 tahun can apal nanaon. Saking pinterna. Mengidolakan gurunya Abi Thalib Al-Maki. Saur Abi Thalib Al-Maki eueuh nu leuwih manfaat pikeun kahirupan manusia di dunia nu leuwih manfaat daripada ngupingkeun papatah guru mursyid. Oh, nah. Nu penting mah kupingkeun papatah guru berguru ka guru beuki bener hirup mah kan. Teu kudu ribet. Dosa kumaha istighfar can bisa diistighfaran ku guru mursyid. Itu sebab sifatan guru mursyid lebih sayang daripada ke anak sendirinya. Guru mursyid mah pak leuwih nyaan daripada inung bapak ka budakna. Inung bapak can puguh istighfaran dosa budakna, tapi guru mursyid mah sering cerik malam kiamulel berdoa untuk muridnya, minta ampunan untuk muridnya. Mata bagja lamun geus papanggih jeung guru mursyid hakikatna geus meunang ridho Allah. Idza wajadtal mursyid tasil ilallah. Imam Al-Haddad Al-Hadrami ahli hakikat, di mana-mana anjeun dipanggihkeun jeung guru mursyid hakikatna geus nepi ka aing ceuk Allah. Teu kudu riweuh. Tah, kitu Pak.
Naon sababna ulah salah milih pamajikan? Sabab budak teh kumaha didikan ibu. Al ummu madrasatul ula, ibu teh madrasah nu paling awal. Seueur nu bermunculan anak-anak soleh ti istri-istri anu soleh. Ngadidik putrana leres, da bapa mah kadang-kadang teu kaburu nguruskeun itu jeung ieu. Tapi putra soleh mah ngadidik putrana sina bisa salat, sina bisa baca Quran. Tak kitu, Pak. Karena manusia jadi hebat melewati tiga tahap pendidikan. Satu, pendidikan rumah. Kedua, pendidikan madrasah. Ketiga, pendidikan ba'ah. Satu, di rumah, ibu yang menjadi gurunya. Kedua, di madrasah, kiai yang menjadi gurunya. Harus guru mursyid. Ketiga, ba'ah. Ba'ah itu lingkungan. Teman. Ulah salah milih babaturan. Babaturan alus, insya Allah jadi alus. Babaturan awon, insya Allah jadi awon. Nu buduk campur jeung nu cageur, anu cageur jadi buduk, atanapi nu buduk jadi cageur. Maka jangan salah memilih teman. Itu. Kadua, ulah salah milih bojo. Istri tong salah milih caroge. Nah, gitu. Ari caroge nu kumaha? Nu boga hate. Ari nu boga hate nu kumaha? Nu nyaahkeun ka bojo. Lain tukang barang bere, Pak, anu mere tapi teu nyaahkeun. Bener kan? 2 miliar, 1 miliar, 1 bulan. Tapi dia nyeri, ya, tena terus. Nyaan tuh. Lain dia nyaan begitu. Sebab ada istri malina yang dibere. Mantap rumah tangga harus mempunyai ilmu yang banyak. Ilmu menjadi suami yang baik. Ilmu menjadi istri yang baik. Ilmu menjadi anak yang baik. Karena kita sewaktu-waktu duduk di hadapan mertua. Betul. Duduk di hadapan orang tua. Ini kita anak. Walaupun saya ini profesor. Kiai jumhur, pejabat luhur, nyukruk dina lahunan. Harupun mitoha maciuh toliti. Naon sebabna mitoha hebat amal solehna ka urang. Naon manguruskeun pamajikan ti orok ketika gede. Teu minta buruhan. Bener. So, istri urang geus geulis rupana pinter. Otakna pinter hatena. Sabab sakolana luhur, pasantrena lila. Geus dikawin minta buruhan. Bayar heula ka aing ceuk mitoha. Urut nyakolakeun bare to gering 100 juta pan euy nu mayar bare to. Keur umur 8 tahun dioperasi budak. Ayeuna jadi pamajikan bayar heula. Kitu henteu, Pak? Henteu. Jung ujang geura bawa putra bapak sing maslahat dunya akhirat. Teu menta buruhan. Itu amal soleh mertua kita. Jadi mertua itu orang hebat. Maka walaupun profesor kiai hareupeun mitoha nu kaluaran SD kelas 3 da teu tamat sakola ngajina bodoh da teu kusi masantren ciut minantu tahu diri. Bener kan? Anu tidak tahu diri mah nu lacang keng aing profesor ah mitoha mah kelas 3 SD kitu nepi. Sombong hareupeun mitoha tidak tahu diri. Ulah salah milih bojo, katilu ulah salah milih mitoha. Waduh. Ganti wae mitoha ulah jeung tadi. Ajakan ngaji wae ka guru mursyid kege jadi soleh, bener enggak? Hartosna mitoha teh turunan. Kan aya paribasa, buah tara murag jauh tina tangkalna. Leres. Laku budak tara jauh ti indung bapana. Tuh, pan kitu. Tapi geuning aya anak karong jadi kiai. Bener. Eta mah teu bisa dipake hukum pikeun umum, da eta mah luar biasa. Leres. Anu biasa mah kumaha ti alus luhur, luhur. Ti alus hanap, hanap. Ari ibu rama teko, ari gelasna eta budak. Lamun dina teko cikopi dicicikeun bisa jadi ciherang geus. Henteu. Mata keum cikopi, cikopi. Budak tara jauh ti ibu rama na. Tapi eta mah biasa lain ukuran aya anu bapakna teu paham agama putra teu paham agama. Lain jadi kiai sanes turunan kiai aya nu turunan kiai teu jadi kiai aya. Abdi ugi kamari pangajian di Lakbo caket Cilacap dikawal ku banser tetehna pesantren sahektar setengah muridnya banyak. Ditanya ku simkuring kiai, kiai, kiai teh anak kiai lain juga dia sanes Pak Ajengan sanes anak kiai ngan bapak abdi
resepun ka kiai mun gering sok digaganong kiai teh. Reka dokter digaganong ku Bapa Abdi. Teu boga duit rek berobat menta ka Bapa Abdi dibere ku Bapa Abdi. Nah, budak kiai eueuh nu jadi kiai, abdi hodam kiai jadi kiai. Tah kitu. Kitab Ta'limul Muta'alim bener teh salah. Sajaman resep ka ulama, anak turunanana bakal aya nu jadi ulama. Tah kitu. Lu penting resep we urang mah heula nya kan. Olowa ka mitung naon-naon, nu matak cinta ka Rasul jadi pokok dina sagala urusan. Cek ahli ahli tarekat anjeun rek mikat cinta kana duit, kana harta, kana dunya menang. Asal leuwih ti heula cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi. Lamun urang cinta kana duit, neangan duit geus loba duit, cinta ka Rasul, pilaku duitna teu dipake nuturkeun ajaran Rasulullah sallallahu alaihi. Da geus cinta ka Rasul. Rasul ditaros ku Bedewi Mekah. Ya Rasulullah, kiamah teh iraha? Rasul manikna ros. Meureun jiga narek tobat teh ngadaguan kiamah lamun jauh kene engke tobat teh kitu. Dasar kurang paham. Ah Bedewi teh ah tu sok cicing di leuweung teh ah Bedewi mah. Lain turunan ulama di Mekah aya gunung batu. Tah caricing dina hareupeun runga Bedewi teh. Mun di urang-urang kampung nu teu nyahonana. Waji tara sakolah henteu di leuweung atuh cicing. Bedewi disebutna. Nah, pendengar cara Rasul, ya Rasulullah iraha kiamah. Cek Rasul, ente geus boga amal naon keur persiapan kiamah. Kita harus dibalikkan. Kumaha jawab Bedewi? Abdi mah teu gaduh naon-naon. Salat teu pati seueur, ibadah teu pati seueur, Gusti da geus kolot, ya teh. Ilmu atuh ada carang pangihna ge jeung Rasul, Pan. Atuh teu sabaraha. Ngan abdi boga hiji naon hate cinta ka Allah jeung ka Rasulna. Sakitu kan? Abdi cinta ka Rasul jeung ka Allah. Kumaha saur Kangjeng Rasul? Jawabanana, al mar'u ma'aman ahabba. Jelema di akhirat engke babarengan jeung jalma anu dipika cintana. Lamun urang cinta ka ulama, ka jeung bodo engke dihijikeun jeung ulama di akhirat. Cinta ka Rasul, berusaha urang nuturkeun ajaran Rasul ka jeung bodo tapi eta keur nuturkeun panuturkeun masal sarua tujuan Allah ibadah Rasulullah ibadah ka Allah urang ge maksud ibadah ka Allah ngan bodo keneh kakara diajar ka ajengan nuturkeun Pak Bapak rek ka Jakarta urang Tasik geus di Cipularang manehna mah kakara hudang tina kasur tilu lengkah rek begat ojek tapi bareng tujuan jeung Bapak nuturkeun Rasul ibadah geus majdub musahadah urang mah ibadah ge wah kakalengan hate ka mana daek Allahu Akbar ka sawah ka leuweung ka pasar sakapeung mikiran motor keur salat tapi da salat eta ge nuturkeun asal ulah eureun berguru jeung guru mursyid matak aya jalma anu maot santri can bisa naon diajarna ge atuh da kakara sabaraha menit da kaburu maot dicabut nyawana ku malakal maot sumping ka ulama guru mursyid kakara bisa bismillah geus maot salat can bisa maot we begitu maot datang ka parjah malaikat ngainterogasi man robuka saha pangeran anjeun ngajawabna teu bisa ngajawab Allahu Rabbi da can paisana naon bismillahirrahmanirrahim wa ma imamuka bismillahirrahmanirrahim bismillah cek malaikat teh sia teh cenah ditanya wa ma imamuka bismillah nanaon ngajawab bismillah atuh da malaikat abdi teh diajar ka kiai ka kana bisa bismillah kaburu dicabut nyawa abdi ku malaikat malakal maot siapa ingat atuh bismillah wae da teh nyaho nanaon urang memeureun salat geus diajar leutik-leutik wae mah nya itu mah kana bisa bismillah guru ulama tapi ulama mursyid kekasih Allah langsung laporan deui ka Allah Gusti aya santri maot ditanya ngan bismillah geus eta mah kana bismillah gitu salat-salatna mah batur Fatihah bismillah batur subhanallah bismillah da teu bisa nanaon kan datang ka kubur ge bismillah wae ditanya
saur Allah, siksa kajenting kepaduli santri saha. Datang mawa gegendir. Gada nabi, gada malaikat teh mun diusikeun ku jalma sadunya moal usik. Saking beratna dipake ningang jelema rek rusak kumaha. Bener kan? Saking bangetna siksa kubur. Datang mawa gada. Balik deui ka kubur. Datang ka kubur, guruna geus cinukul. Aya ceuk guruna, ek naon sia malaikat mamawa gada rek nyiksa santri aing? Direbut gadana ku guruna. Eleh malaikat da gagah guruna, imana luhur guruna daripada malaikat. Tah kitu Kang boga guru nu hebatna. Sing atoh urang kajen sakumaha bodo ge aing berguru ka kasih Allah kana kan pinter. Sababna nulungan uing ge barjah kene ge can kana neraka. Datang geuning cenah ulama hirup kene bisa ka barjah. Barjah mah deukeut atuh Kang. Rop-rop mustawan ko bakosen au adna rohani ulama mah nepi ka hadrat Allah. Atuh ari alam kubur mah deukeut Pak ye, alam kubur mah dijajal ku abdi. Dunia dibagi dua. Rasa dohir manusia, rasa batin alam jin, sajeroan alam jin, alam kubur. Deukeutnya nukut kudu ngaliwatan laki lemah pud ngaliwatan aras ngaliwatan kursi kakara nepi ka hadrat Allah. Hebat keneh kiai nu bisa wusul ka Allah daripada jalma nu bisa ngomong jeung jalma nu geus maon. Deukeut eta mah sudah. Geus biasa karop-rop mustawan naon barjah mah aing deukeut. Mun teu Tasik mah kiai digentong eta mah. Digentong deukeut keneh. Lamun jalma biasa ka Bandung reuwas mah digentong mah kan. Tapi lamun taraliaran kana digentong pangi Malangbong buah Bandung ieu teh apa. Ari anu geus paham lah gentong apal aing malaikat plus ka alam barjah da biasa leuwih ti barjah oge boro-boro malaikat geu nuturkeun ulama teu bisaeun nepi ka hadrat Allah ka bakosen aw adna nepi ka rop-rop malaikat Jibril balik deui teu bisa nuturkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam direbut ku eta kiai gadana rabut jig bebeja sia ka Allah. Bejakeun ku aing direbut kitu gadana ka Allah teu bisa nyiksa ciut malaikat cicing teu bisa bebeja ka Allah sabab paham malaikat mun aing ngadu ka Allah eleh aing sabab Allah leuwih cinta ka ulama itu daripada ka uing teu guna aing bebeja ge cicing. Selesai urusan santri nu kakara bismillah salamet karena ditulungan ku nu jadi guru. Tah eta Kang hebatna matak idza wajadtal mursyid tasil ilallah. Lamun panggih jeung guru anu geus hebat urang, guru mursyid nepi ka Allah. Sabab naon? Mun hayang aya masalah ditulungan ku guruna. Boro-boro guruna geus maot di dunia kene bisa nulungan ka nu aya di barja saking hebat guruna jadi kakasih Allah. Sabab di mana jadi kakasih Allah, Allah selalu berbicara, "Saluni, hei kakasih kami, geura menta ka kami naon nu maneh hayang ayeuna." Lamun engke diadukeun ku malaikat, Gusti direbut gadana ku kiai itu bejakeun datang ka aing kiaina cek Allah datang kiaina naon kiai maka direbut pan Gusti sasauran ka abdi geura menta kakasih kami nu hayang maneh ayeuna abdi teh hayang naon hayang sateh santri di hampura dosana tong disiksa ku malaikat ieu karena anjeun santri maneh bebas tina siksa eleh malaikat matak teu bebeja malaikat si paham ah eleh aing geus mah perlu lah. Selesai urusan, leres kan? Tekudu mikiran pinter berdat datang ke guru mursyid mah asal datang nyerahkan diri rek jadi murid bodokeneh mun ka buru maot muga-muga ditulungan kudu jadi guru mursyid. Amin. Selesai urusan kan. Numawi diwartoskeun segala perkara urusan ge. Salah naon cenah kadua, katilu, sebelah salah milih mitoha. Mun salah ajakan ngaji ayeuna ulah diganti mitoha mah ulah budak karunya. Anu kaopatna tong salah milih babaturan. Awas hati-hati. Bagja jalma asal tong salah milih babaturan kan. Naon sababna? Babaturan teh loba nu jadi salah urang. Matak ari babaturan teh teman sejati. Sing emut kan? Teman sejati adalah teman yang membuat kamu menjadi benar, bukan teman yang selalu membenarkan kamu. Awas, sing ieu jadinya. Ya babaturan sok ngelingan. Alhamdulillah jigana alus dijieun sobat ya.
Nansabna urang mun salah sok dielingan. Yang malain urang rek bener ge kalau diajakan salah. Jadi we urang kabobodo milu we salah apal-apal geus silaka we. Sumping ka abdi jalmi anu soleh kan. Walaupun dia punya jabatan tapi punya jabatan soleh. Maka datang setelah istrinya meninggal, Pak Kiai saya minta istri yang bisa dijadikan istri saya. Anak saya sudah 2, umurnya 36. Murahkan ya berarti. Bapak seberapa? 50. Wah, murahkan. Jadi orang daripada batan bapak 36. Tuh, Wan. Minta saya istri yang soleh, yang suka ingin mengingatkan saya. Saya ini punya jabatan hebat. Kalau mau kaya, 3 hari saya bisa. 1 orang bisa ngasih 500 miliar ke saya. Sebab saya ada di kantor yang itu cek manena. Tapi saya tidak mau kalau saya ambil nanti dimakan anak saya. Jadi goblok anak saya. Karena makan barang haram. Pabimik dari dakwala alal batni mana sya'a minal kolbi. Saukuran nu dituang ku urang timbul tingkah hati urang. Munu dituang barang halal hati jadi soleh. Munu dituang barang riba barang haram jadi hese soleh. Kuduna sobar tu sobar. Kuduna syukur malang rasulah. Salah wae tingkah hati teh. Karena nu dituang salah. Nah dia itu gitu. Minta istri. Gak usah amat-amat cantik. Saya mah minta yang soleh aja. Suka mengingatkan saya. Yang luas Pak Kiai. Yang santun saya. Karena sewaktu-waktu jenderal juga datang ke rumah saya. Mobil ada. Rumah ada. Motor ada. Anak saya lagi pesantren yang besar. Di pesantren yang kecil anak SD kelas 1 perempuan. Minta istri yang bisa ngajar anak-anak saya walaupun dia ibu tirinya tapi sayang seperti lebih daripada ibunya sendiri karena dia mendidik insyaallah kalau tahu agama dia akan mendidik anak saya jadi soleh. Saya tidak pegang rekening menurut komandan jangan pegang uang kamu harus di perempuan semuanya jadi istri yang pegang uang saya nanti kalau istri tidak soleh kabur kemana-mana. Bener kan? Saya mah ada uang lagi buat sampingan saya untuk operasional. Itu rekening dipegang istri semuanya. Jangan pegang saya. Itu rekening. Nah gitu Pak. Nah itu didinya simkuring bener. Ulah salah milih pamajikan. Ulah salah milih mitoha. Ulah salah milih babaturan. Nukatilu. Ulah salah milih tempat cici. Kudu nyicingkeun kula warga di lingkungan anu saroleh seperti Nabi Ibrahim alaihi salam nyimpen putrana jeung bojona dina lelengkob nu teu jadi naon-naon tanah tandus tapi caketeun Baitullah ceuk Nabi Ibrahim Rabbana inni askantu min dzurriyyati ghairi dzi jar'in inda baitikal muharram. Gusti abdi nyimpen sebagian kula warga abdi Hajar jeung putrana Ismail teh putra Hajar putra Nabi Ibrahim kusim kuring disimpen dina lembah nu tandus teu jadi naon-naon tapi caketeun Baitullah Rabbana liqimus shalah sugan anak pamajikan abdi cicing didinya ka jenting fakir daraek salat nyembah ka Gusti tuh pan kitu. Urang asal murah iman dibeli teu apa lingkungan judi budak urang 3 tahun geus pinter judi main gelubruk main sintir wae riweuh urang ke kalang kabut nalika balik bener ulah salah nempatkeun kulawarga ulah salah milih babaturan ibu mun geus terlanjur boga saki ajakan ngaji ka guru mursyid mun teu saleh insyaallah beuki sok bagi soleh ulah mikiran diganti wae ku ayulah budak khawatir komo ge 10 mah budak sing kakara 2 ge bener ulah khawatir tak kitu eta konsep hirup geus cek tadi nu penting mayang eling jadi kekasih Allah. Setelah menjadi kekasih Allah ada tahapan. Nah bocoran ti Rasulullah
Ida ahabballahul abda ibtalahu. Di mana Allah mika cinta ka hiji jalma, ku Allah sok dicoba. Sok cumping cocok. Jadi kakasih Allah tentul hampang gitu wae henteu. Dicoba heula ku Allah. Dat ngurus budak yatim, aduh pika pusingeun ukeut. Budak yatim atuh sok ngadak-ngadak langar pan nyoba anu ngurusna. Supaya nyarekan hayang jadi dosa ge. Iblis itu teh datangkeun. Aya wae Pak cocoba tapi kakuhuleun. Eta pamajikan sakitu salehna hate dibere kuhul wae. Tapi da katempu keneh jelema, mata teh ditolak. Sebab rumus ceuk ulama mun keuheul ka pamajikan katempu keneh jalma mata maka ditolak. Ke lamun geus teu katempu jelema kakara sok ditolak cenah. Beurit katempu bangkong atawa kucing balas keuheul. Ganti eta mah meunang. Salagi jalma keneh maka tempo entong ditolak ka. Hanyakal nolak pamajikan, bener. Nah, kitu dicoba ku Allah. Cocoba teh rusak perusahaan. Urang sing sobat. Tapi rusak eta lain sabenerna rusak. Kerja manu pinter mah lain rusak. Tapi sabenerna Allah nyokot deui nu geus dibikeun sabab anjeun keur boga tadi syukuran. Eling ka kami cik ku kami dicokot eling moal dicandak ge eling tetep eta teh pa di mana geus jadi kekasih Allah datang cocoba deh lain keuheul Allah teh rek ningkatkeun kacintaan Allah padahal mah mun rumus ceuk anu pinter mah ceuk guru mursyid leungit urang rusak hirup urang gara-gara dicoba rusak perusahaan beak sabaraha kamari 2 miliar ceuk Allah mun maneh sobar ku aing diganti 100 tikal 1 juta tikal wa yakhlifu alaihim ma anfaqu adirhama alfa alfin sadirham rusak ku kami diganti 1 juta dirham dina waktu nu bakal datang atawa di akhir heran pak kitu pak pantak ulah penuh karepan datang urang untung ti Allah rugi dipaling ditipu murah naon wae carana leungit ti diri urang dicandak deui ku Allah mun urang sobar Allah ngaganti 100 tikel 1000 tikel nu matak dina hadisna datang deui hadis Rasul sanggeus ibtalahu mun jadi kekasih Allah dicoba ku Allah keur naikeun kacintaan Allah datang dari Rasulullah deui wa idza ahabbal hubbal baligo iktanahu. Di mana Allah geus sampurna mika cinta ka eta jalmi sabab diuji anjeunna bisa sobar maka ceuk Allah uing tanggung jawab hirup anjeun dunia akhirat. Waduh. Ari tanggung ku Allah. Kumaha? Salat teu kudu rieu. Salah salat gampang aing nyelanggung anjeun salamet. Kumaha nyalametkeun tinggal di hampura salahna salat. Mana sih? Mending tara istighfar kan buka guru mursyid tadi di istighfaran ku guruna selesai bener kan bagja dunia akhirat bagja dunia akhirat lain masalah anu ceuk urang di dunia kaya raya di akhirat masuk surga bisa jadi eta oge tapi teu kudu kitu wae kan itu kumaha lancar urusan hasil pamaksudan mun teu dilobakeun rezeki tapi dicukupkeun rezeki. Teu boga motor tapi mun butuh ini selalu aya motor. Sabab naon? Minantu bageur nyampeur. Bapa masal bebe. Eta geus dijamin ku Allah. Asup ka kubur teu bisa ngajawab guru anjeun ku aing dihadirkeun. Eleh malaikat oge. Datang ka kami amal leutik digedekeun 2 rakaat meunang surga sih. Teu kudu ribet. Sabab naon? Sobar narima cocoba ti kami. Mata kang lamun urang geus jadi mayang eling engke ku Allah dipika cinta sanggeus dipika cinta Allah nyoba sing emut teu kang dicoba ku Allah duit jadi leungit jadi rugi ieu mah rek ditikelkeun deui ku Allah kitu wae berpikirna kang ayeuna dicana ku Allah urang butuh menta deui we ka Allah menya bisa nyokot teu bisa mere bener kan was jalma ka abdi datang ajengan rek kajual tanah sekian miliar pokona ajengan mah dibere 2 miliar we ku abdi teh pan atuh lin henteu teu atuh abdi mah sok anu bohong jalma mah teu atuh cek abdi ah ulah jumja janji bapak menta doa we cukup sakitu cek abdi abdi ngara ikhlas ngadoakeunana ari kitu inget 2 miliar 2 miliar
Mungkin jadi itu ikhlas itu diijabah ku Allah. Meningkan ulah janji nah hatewe janji mah. Lain abdi teu butuh duit, kade cingtenya. Geus ulah jungjak janji. Sabab aya nu geus payuh bade teu janji, teu tulus merena jadi era papangih jeung abdi ge. Ngan sakalieun lin. Kalau gitu mah terus-terusan panggih pan moal era da teu boga janji. Aku abdi dikitukeun. Ngan mi hape di mana hasil nasorupkeunana tong salah. Mun minta doa ka abdi sakitu unggul. Syaratna lain mereka abdi. Ulah salah ngagunakeun harta kudu dinu manfaat nu Allah ridho. Ka eta sakitu. Sok didoakeun hayang naon. Cek abdi. Wah, doa mah loba di kiai mah nu panjang aya, nu pondok ka. Aya nu mere jami abdi mah ajengan dibere ku ajengan nu panjang eta kurang cerdas ajengan teh geus bubuh jalma tarawiridang dibere panjang atuh jadi henteu ulah-ulah kitu ieu mah kiceupna rada hese panjang bere nu ponok hayang beunghar mah aya bisa maca surat waqiah aya anu maca surat kahfi aya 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 anu maca fatihah aya. Ulah panjang menjang ting tawiridan titah Fatihah we ieu mah geus istighfar we 11. Da katingali ieu mun loba teuing mah diamalkeun ku maneh. Jadi henteu watir geus nu ponok. Malah mah Fatihah ge ajengan pabeulit abdi mah. Lah geus we aya rumusna. Isok ka dina dina ayat 15. Kehebatan ayat 15 ayat dina Al-Qur'an anu jadi sabab lancar urusan, neangan duit gampang. Cita-cita gampang. Ayah, 15 ayah. Tapi anu panjang, anu ponok, pan. Arikan ucan pati wiridan, anu ponok, lah panjang teuing. Baca, Alhamdulillahirrabbilalamin, 7 balik tonga mekan. Mun boga pamaksudan. Buat mah, si sok tonga mekan. Alhamdulillahirrabbilalamin, Alhamdulillahirrabbilalamin. Diajar bernapas. Sanapaskan, maca Alhamdulillah, 7 balik. Ayah, anu enteng, ya teman. Pira aku tuh bisa maca Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bener kan? Tuh kucum maca surat waqiah. Ke waqiah mah ampun. Muskilat humpul bacana. Berat di nama khori. Bener kan? Lo banu ngesang tilu ayat ke waqiah. Sama berat mahori jul huruf yang mentak mentok na letah kemana. Bisa Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nu gampang tuh jauh balik. Lamun gaduh pamaksadan. Urang boga karep. Maksud hayang lancar urusan. Baca terus. Alhamdulillahirrabbilalamin 7 balik tonga mekan. Wah teu kaduga jeungan Alhamdulillahirrabbilalamin ge. Ayang leuwih ponok aya. Sebut ngaran Allah 100 balik memeh jumaahan ngan boga wudu. Oh. Bakal dihasilkeun maksud ku Allah. Enteng teh. Enteng. Lah nyebut Allah ge hese abdi mah cing. Geus bodoh. Aya rumusan paling gampang. Aya kan. Aya kana ganti atuh mun geus dosis tinggi teu peuti manjing dosis rendah lah. Kudu kos dokter spesialis nu maher nu mojong dijegur asar riot dibere bodrek. Ulah, ieu mah riot teh kurang dahar, ieu riot teh darah tinggi beda-beda. Lah jong jadi bere bodrek kabeh. Jadi guru mursyid mah paham mana ieu teh nu leuwih deukeut. Ah Allah ge ajengan teu bisa mamah jumah 100 balik. Aduh jemputan Allah 100 balik memeh Jumat bari boga wudu. Hese puguh Jumat genteu sakapeung. Geus ulah eta atuh milihan deui anu paling gampang istighfar. Istighfar mah wirid nu sok terkaja ge. Asok lin boga pamajikan nyarekan istighfar astagfirullah. Ari maneh nyarekan. Asok istighfar pamajikan asok. Ditasung astagfirullah di masuk aya nu anjir ya istighfar wirid balas geus biasa istighfar kan dawam istighfar moal hiji robbi moal hiji nasri teu kudu meuli tali roma teu kudu make azimah gampang baca bae istighfar astagfirullahal adim sejak tobat tina dosa Gusti moal balik-balik deui kana dosa. Mantak mun balik deui ku sireum tadi, dosa deui. Jam ke dosa deui, dosa nu beda. Lamun dosa nu akur eta mah belegu menginjak lubang yang sama. Tadi ti porosok ditinjak deui. Eta mah lain tobat kitu mah.
jalma tobat mah tina dosa, tobat astagfirullahaladzim, menta hampura ka Allah, tiba deui engke jam 7 kana dosa, malah lin jam 7 kawas lingkas hireum balas semen. Tapi tibana kana dosa anu beda deui, eta teh jalma kaasup jalma nu tobat dianggap teu boga dosa. Hebat Allahnya kan, untung boga pangeran teh Allah urang teh hampuraan. Tah anu cerdas maka moal suliti rup agama dicanaku Rasulullah, pikeun umatna nyelesaikeun masalah. Matak dunia ini tempat masalah. Tidak ada manusia yang tidak berhadapan dengan masalah, sekalipun Rasulullah sallallahu alaihi komodoi urang waliul gerain, masalah banyak. Tapi Allah mutus Rasulullah membawa agama untuk membantu umatnya menyelesaikan masalah. Kita berhadapan dengan masalah, jangan lari dari masalah, tapi harus pandai menyelesaikan masalah, belajar ke ulama pakai ajaran Rasulullah sallallahu alaihi. Mata kelamun rek nolak pamajikan bebejaulah ka ajengan. Ulah jang jejegur we ditolak, hanyakal riweuh ajengan ke kudu harempoyan ka mitoha. Omong mitohana teu pati saleh, liur gitu. Ulah Kang, rek nanaon bebejaulah ka ajengan. Ieu teh nyeri wae dicarekan pamajikan, balik ka we dicarekan, teu kaup naon dicarekan. Ganti wae kitu ku abdi. Tah kitu, kecek ajengan ganti. Tapi ajengan manita ngagantinan teu langsung. Ganti awakna teu, hatena teu. Mesin geus goreng mah mesinna diganti, awakna teu hatena. Bener. Mulai ganti langsung jeung awakna. Kumaha ngagantina? Ku istighfar. Istighfar bimana istihwal, minta dirubah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ieu teh boga majikan goreng adat, mesti ganti adatna, awakna mah eta keneh. Ulah jang ieu mah apik mah awakna langsung sarah. Kenek-kenek digonta-ganti ge anger pamajikan mah awewe. Awewe mah sifatna kurang. Salah sahijina pas awewe dina rumah tangga gara-gara lalaki teu paham awewe, awewe teu paham lalaki. Awewe mun boga masalah lain menyelesaikan masalah, plong hate. Lalaki boga masalah menyendiri berpikir mencari solusi. Matak awewe kudu paham di mana lalaki nyorangan wae meureun keur mikir teteh boga masalah. Ulah dihoreyan doakeun ka urang mesti jigana boga masalah caro gete paparin solusi singgeura selesai. Ah kitu. Kos Ibu Khadijah Rasulullah nampi wahyu sieun ngadegdeg datang ka bumi dituntun ku Ibu Khadijah diasupkeun ka kamar sinakulem disimutan pantok ditutupkeun didoakeun ti luar kamar. Eta awewe paham lalaki. Jadi menang solusi ya moal lain murung kutwa buat diteah. Kang, kudang atuh mikir sok nginyam-nyam duit ka mitoha atuh. Atuh kalau teu bisa mikir lalaki teh kan. Cina sorangan mikir neangan solusi eta lalaki. Mun rek nyelesaikeun masalah. Istri mah teu perlu selesai. Nu penting aing hate tong nyeri. Taeta istri sakitu. Matak solusina teh tong nyeri. Di mana uang urang ulih nyaba, istri sok aya nu curhat. Leres. Kang, keur waktu akang di panyabaan di Jakarta, bapak akang teh nyarekan abdi. Indung akang teu beunang ditanya, budak diberi duit leungit, tatangga ge wah nyarekan ka abdi. Ulah kieu cek lalaki, oh ku aing bapa aing tanya bae kitu. Ulah kecek bojo urang lain kitu, Kang, abdi mah. Kayang teh kumaha? Ulah direspon, Kang. Diusapan ku urang. Hampura neng, hade goreng ke bapak akang. Sakio hirup akang tepeda dididik ku inung bapak. Mentaknya akang anjeun tepeda ieu didikan inung bapak. Angapeng akang teh ti inung jeung bapak. Eta mah keur ti kosewa bapak. Sabenerna mah moal lain keuleuh. Tah kitu bari diusapan mun perlu lalaki teh ceurik jeung ceurikan pamajikan. Engke pamajikan. Wae bapak mitoha aing nyarekan ge salaki aing nya aheun cageur hate bener kan selesai lain dieu mah geus urang riungkeun ku RW ajengan wah kawirang aing jeung pamajikan
Lain kudu direspon, awewe mah curhat diusapan di pikanya. Lain hayang dibere awewe mah hayangna di pikanya. Merehan ka ditanyaheun mah, mulih emas perhiasan 100 jutaan, baju 15 juta dibikeun dibaledogeun kana beungeutna di arah mah. Cadu teuing ka aing kudu nerima. Da teu nyaaheun, kanya anu penting. Mitoha hayang dihargaan, lain hayang dibere, ibu bapa hayang dihargaan, lain hayang mere. Rek meuli tanah samiliareun bapa doakeun nya. Abdi rek meuli tanah samiliareun. Kinter-kinterna saya cek bapa ulah henteu eta teh pangistihorankeun bapa atuh duit mah teu mere boga 1 miliar sugan mere keur udud henteu tapi bapa mah atohun anak aing rek meuli sawah 1 miliar bari ngahargaan ka aing menta didoakeun enak kolot mah sakitu lain kudu dibere bener kan pamajikan hayang dipikanya mitoha jeung kolot hayang dihormati anak hayang dicumponan ka butuh mata kalamun anak mun bapa teu nyumponan ka butuh ka anak tara dia ku bapa itu ari geus sukses anak aing teh bapa sia bari eta aing geus butuh ka mana maneh bener kan tapi lamun bapa anu sok nyumponan ka butuh mangke budak teh inget teh bapa aing berjuang sakolah sakieu teh inget kana perjuangan bapa bener ari tetangga hayang dikumakeun cing lain hayang dibere tetangga mah hayang ditulungan. Maka jaman sok tetulung ka tetangga disebut tetangga hebat. Nu tara tetulung disebut tetangga goblok. Sok. Sing paham mirup maka bener kan? Eta tahu diri karena. Nah gitu. Jadi perbedaan istri jeung pamanggeut teh kudu paham. Lamun teu paham belajar ka ulama. Aya, mata kalamun gade bad guru putra, mun putra pamegat rek adu istri, tarosila, jang, geus paham awewe encan. Teu acan pa, sipatan awewe apal teu? Teu ngaji heula sia kajengan pangga kakawin. Jig datang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon, jang? Bade sorogan bab awewe geus kiai. Usus bab awewe, bab awewe kumaha sipatanana? Ngara apal awewe, jadi engke kawin moal salah memperlakukeun awewe. Yang mau ukur-ukur jeng orang lah awewe sakitu aing mah nyeri bahasa sakitu mah pirage kitu orang lalaki kita jeri sote awewe mah beda kan 70 kalian nyeri lalaki nyeri awewe sensitif awewe mah numatak lumampah ku perasaan asal geunah kana hate kajen salah ampil dihukuman bener ku awewe matak loban katipu awewe. Begitu ngomongna alus wae malalaki soleh pas ari geus lila wah beak duitna di roeloan ku lalaki bener lumayan nu katipu lalaki mah beda maka otak lalaki mah mun geus bisa mikir kagara ceurik ari apa mun nyeri ceurik heula mikir paneuri beda walaisa dzakaru kal unsa lalaki teu kawas awewe terus kah lamun boga kahayang lalaki mah jelas istri mah diplomat. Oh. Istri mah mun boga kahayang diplomat. Di jalan urang sareng bojo pamegetna nyupiran, istrina digigir. Palay tuang. Moal kieu, Kang, eureun heula restoran tuh hayang dahar abdi. Moal awewe mah. Ka eta lalaki mah awewe diplomat. Kang, tos palay tuang teu acan. Lamun lalaki na paham, nya akang geus hayang dahar padahal wargane. Kasisikeun rem langsung turun ka restoran. Dawatir pamajikan hayangeun dahar. Ya mah lain da teu paham awewe. Tos sayang tuang Kang teu acan, alhamdulillah encan digas deui. Engke teh cing pamajikan goblok lalaki teh mah. Kudu kumaha yang ngelinganna lalaki kieu? Ping ka datang deui aya restoran, ngobrol deui beuki tarik. Akang teh bener ieu teh cang hayang dahar. Lu keur da tarik ayeuna mah. Eta ngajawab, alhamdulillah pisan aing mencan. Digas datang ka imah ngadaregdeg pamajikan lapar masakan mie instan. Aing gobloknya lalaki teu paham dan kakara aku salah eta kurang cerdas lalaki ibu gitu teh. Mun istri jiga amisnya buah teh jiga amis buah teh cenah ulah can menta ieu ngaukeun meuli buru-buru anu ka satu lit wah si keneh Kang kalah ka lohor jiga teh. Lamun rek dibahas adayana mah tak ulah sakali jeung ajengan pampanggihna. Teh panggih deui tambah deui ilmu terus. Lalaki
lemah fokus, awewe kuat fokus. Jadi ingetan anak laki mah terepok. Awewe mah ingat wae. Matak di bumi pagawean nyusuhan, nyayur, nyusuan budak, ngepel, maikeun pakaian, ladang nyuci. Ku awewe angus. Sabab naon? Kuat ingetan anak. Matak untung urang buka pamajikan teh awewe. Lamun lain awewe moal angus di imah ka. Sok cobaan pehapekeun ka caroge. Kang, miape sayur can diusiannya, can diuyahan. Abdi rek ka pasar heula ieu teh. Rek meuli anu itu cucian paekeun di tukangan dapur. Mun rek meuli galon duitna hanapeun kasur. Ngepel akang teh sasapu kamar hareup beresan, bapa rek ka dieu. Cadu hiji ge mulai dipigawe. Ari ngomong majikan heueuh, muhun ngarasa ini pamajikan. Engke geus init pamajikan, sayang baso, init ke tukang baso. Geus nu meuli baso udud pohon nepi ka lohor. Datang pamajikan sayur saat. Kang, ieu teh kumaha urang dipigawe? Oh, aitu. Sok poho Kang bener. Untung pamajikan teh awe kuat fokusna. Tapi ah kalemahanana ya Kang. Sok ngarangkai-rangkai masalah. Nah, eta kudu sadar urang. Leuwihna eta kakuranganna kuat fokus eta eta. Kang pangmeulikeun beas ka warung belah kaler. Tuh ka budak nu gede kagokeur undud aing. Pirahku teu kabawa beas 5 kilo. Langsung ku istri dirangkeikeun. Wah, bapa sia mah teu daek meuli beas ka warung kaler. Rek ka urang kaler teu tulus. 15 tahun inget keneh. Eta walaisa zakaru ka umsa. Kudu paham istri paham pamegat, pamegat paham istri, insyaallah malobat tim pegedung dan rumah tangga ka. Numawi kudu belajar ka ulama, maka berkah ye pangosan, moga-moga segala urusan diselesaikeun ku Allah, urusan dunia, urusan akhirat, lancar urusan hasil pamaksudan, terutami Bapak Haji, Ibu Haji, kulawargina, para putra-putrana, segala dilancarkeun urusanna dunia akhirat ku Allah taala. Ku berkahna ye pangosan. Bibarakati umul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.